Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di vlog saya, konten Jenal Aktif Channel. Pada kesempatan malam ini saya akan tarawih perdana di malam minggu ini. Dan karena masjidnya ini belum selesai, maka kita sholat tarawihnya di madrasah di samping masjid ini. Kayaknya sudah mulai teman-teman, kita langsung saja di luar. Oke teman-teman. Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Faya ayyuhal hadirun wal hadiratu sikum wa nafsi bitaqwallah wa alamu anna jannata uiddat lil muttaqin. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala sahru ramadhana alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man bariha bi dukhuli ramadhan haramallahu jasadahu ala niran. Alhamdulillah sate acan diteraskan karena tepan taraweh. Ye sanes khutbah, sanes khutbah imah minangka nyambut kana sasi Ramadan. Dina wengian pertama ieu aya cariyosan sagede maksudna sanes khutbah sada acan tepan taraweh imah minangka marhaban ya sahur Ramadan. Urang wilujengkeun, wilujeng sumping kana sumpingna sasi Ramadan. Sumpingna sasi Ramadan ieu mangrupikeun sasi anu pinuh ku barokah mabrurah ti Allah Subhanahu wa taala. Anu mana panginten dina 2 taun kapengker mah ibu-ibu tetiasa ngiring tepan taraweh ku alasan pandemi COVID-19 di Payun. Sekarang tinggal dengan situasi masjid kapungkur ke mencukupi kanggo jamaah istri.
Dina sasih Ramadan iya oge panginten urang kajian biasa ngagunakeun masjid wirehing dina kaayaan ayeuna masih keneh direnovasi. Dorong doa di sadayana, mudah-mudahan lamun sadayana kaumuran dugi ka Ramadan anu bakal datang, insya Allah ibu-ibu engke tiasa netepan taraweh di Masjid Al-Ampera lantai 2. Lantai 2 aina nu meka tinggal sakitu. Dorong doa di sadayana wae, mudah-mudahan ieu renovasi pembangunan Masjid Al-Ampera aya dina kalancaran sehingga urang tiasa ngagunakeun eta masjid kalawan tumaninah. Jalamun nyandak kana tumaninah mah ieu ge kirang tumaninah. Kirang tumaninah di mana jamaah pamanggat jeung jamaah isti hampir-hampir paantel. Hampir-hampir paantel. Sumpingna sasih Ramadan ieu sing kalebetkeun kana dawuhan Kanjeng Nabi, man fariha fi duhuli Ramadan haramallahu jasadahu ala niron. Kudu aya rasa bungah ku datangna ieu bulan Ramadan. Ulah siga bungahna barudak. Bungahna barudak datang bulan Ramadan teh da henteu mendasar. Henteu mendasar kana kamulyaan kana kaagunganna bulan Ramadan. Keur urang anu geus dewasa, bungah dina sumpingna bulan Ramadan ieu dalam artian urang bakal manggihan hiji amal, hiji padamelan. Anu mana eta padamelan dawuhan Gusti Allah dina hadis qudsi, as-saumu li wa anna ajibi. Gusti Allah ngadawuhkeun saumah keur kami, kami anu bakal males bakal ngaganjar langsung kana eta ganjaran puasa. Kullu amal ibni adama lahu, sakabeh amal anu ditigawe ku bani Adam ku manusa kabeh kembali babalikna keur anu migawe tigawena. Urang migawe salat bari ka urang, urang zakat bari ka urang, urang sedekah bari deui ka urang anu migawe, kecuali puasa. Puasa mah as-saumu li keur kami, kami anu bakal ngabales kana eta ganjaran puasa langsung ku kami. Beda jeung ibadah-ibadah anu lain. Bungah dina ngarasa urang bakal panggih jeung ibadah anu istimewa nyaeta puasa, realisasi dina kabungahan eta da kudu aya realisasina, kudu aya bukti. Dawuhan Kanjeng Nabi, rogiba an purojulin, dicacat rugi hiji jalma di mana-mana dakhala alaihi sahru Ramadan, di mana-mana datang kamaina bulan Ramadan, pangsalahu qabla ayyad firullah. Tapi tepikeun karek beak bulan Ramadan, urang teu bisa ngamangpaatkeun ibadah-ibadah anu aya dina bulan Ramadan. Rugi ba'an purojulin, rugi pisan jalma, di mana-mana datang bulan Ramadan urang teu bisa ngamangpaatkeun kana kamulyaanna eta bulan Ramadan. Anu mana dina bulan Ramadan ieu lam bahasa urang mah Gusti Allah teh nyawerkeun kana rahmat, nyawerkeun kana magfirahna. Urang teu kabagian saweran ti Gusti Allah. Kusabab naon urang teu ngamangpaatkeun eta saweran ti Gusti Allah. Rugi jama di mana-mana beak bulan Ramadan nyaeta lebaran tea, urang can meunang panghampura, urang can meunang rahmat ti Allah Subhanahu wa taala.
Nah, maksudnya enak urang bunga, realisasi bunga tina sumping asasi pemadon iya hayu urang mangfaatkeun, hayu urang candak hikmah tina iya sasi pemadon ku padamelan anu mana eta padamelan teh tiasa narik-narik kana rahmat magfirah Allah Subhanahu wa taala. Pikir anu utama dina sasih Ramadan, sahru Ramadan alladzi unjila fihil Qur'an. Teu aya deui pikir anu pangsae-saena dina sasih Ramadan nyaeta ngaos Qur'an. Tadarusan. Ulang tahun lungsurna Qur'an nyaeta dina sasih Ramadan. Teu aya pikir anu pangsae-na dina sasih Ramadan diwati tadarusan Al-Qur'an. Mudah-mudahan urang sadayana sing tiasa ngamapaatkeun kana kamulyaanana ieu sasi Ramadan, anas aya urang ditunggu-tunggu, urang ngerasa bunga ari geus datang, urang teu bisa ngamapaatkeun. Kasida rugina. Rugi ba'an purodulin. Tamun bahasa urang mah bahasa ajana goreng dodong es pisan. Da bahasa eta Arab oke, rogi ba'an purojulin dicacat irungna eta jalma. Bahasa urang mah goreng dodong es. Teu bisa ngamanfaatkeun kana ieu kamulyaan kaagungan bulan Ramadan. Sekali deui mudah-mudahan urang sing tiasa bunga kalawan realisasi ngamanfaatkeun ieu kamulyaan bulan Ramadan ku rupi-rupi ibadah anu aya dina sasi Ramadan di antawisna tadarusna pasunatanana jeung qiyamul lail nyaeta udang wengi kanggo ngalaksanakeun tahajud. Dan sakali deui urang sanantiasa ngamanfaatkeunana atur dina natepan tarawih ieu sadayana sadaya rakaat aya 23 ditambah witir 20 maksudna seueur 23 aya anu 11 urang ulah nyandak perbedaan anu 11 mangga anu 23 oge mah mangga. Lan tata cara panginten dina tarawih ieu henteu opat-opat tapi 2 rakaat nyandak kana kaafdoliahan di mana-mana ngalaksanakeun netepan sunah di wengi aksarus salam kedah nganyeurkeun uruk salam netepan sunah wengi mah kedah seueur uruk salam berarti lamun 4 rakaat uruk salam mun aya sasa salam dina 4 rakaat. Taksirkan uruk salam dan latihan di dia urang 2 rakaat. Mudah-mudahan urang sayana sing dipasihan kegiatan ku Allah Subhanahu wa taala sareng tiasa kalebetkeun kana jalma anu syukur dalam artian bungah dina nampi ieu piwarangan di Allah Subhanahu wa taala. Aya syukur aya sabar. Ari sabar mah nyaeta nampi kana parentahan tapi bari kesel aya horeang sanaos sok sanaos sabar ngalaksanakeun ibadah eta ge kagaduhan kasayang anu langkung-langkung tapi dibandingkeun sareng anu syukur mah ngalaksanakeun ibadah bari bunga tingkatanana langkung wae sae anu syukur rasa bunga ngalaksanakeun ibadah. Nah jantan gitu, uke dina rokaat-rokaatna, 2 rokaat, 2 rokaat, anu-ana dina tiap rokaat panten ayam uke muroki atau nabi hilal. Kata teh, tawis kanggo urang supaya ulah kerok, ulah liur, maksudnya 4 rokaat, ayam muroki, 4 rokaat, ayam muroki. Tak iya, cariosan iya, kade sanes-sanes hutba, iya mah minangka urang nyambut, ngarasa tinga, sumpingna sasi Ramadan. Sekali deui mudah-mudahan urang sadayana di paparinan kagiatan ku Allah Subhanahu wa taala
kanggo ngalebetan sasi Ramadan ku pirang-pirang ibadah anu tiasa narik-narik kana rahmat magfirah Allah Subhanahu wa taala. Sakitu wae pamitan kanggo mukadimah. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi yang dapat saya sampaikan, mudah-mudahan video ringan kali ini bisa bermanfaat seputaran kami melakukan sholat tarawih bersama ini dengan Pak RT di halaman madrasah karena masjidnya sedang direhab. Untuk itu saya mengetuk kepada teman-teman di sebangsa dan setanah air serta di mancanegara, bagi yang mempunyai uang lebih silakan untuk mendonasikan untuk di jalan Allah ini, karena masjid kami belum selesai. Dan kami melaksanakan sholat ibadah tarawih di halaman depan madrasah RW 03. Terima kasih atas perhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.